Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وإلى أرواح جميع المؤلف الكتب الذي تعلمنا بمؤلفتهم خصوصا إلى أرواح مؤلف هذا الكتاب الشيخ ابن حجر العسقلاني وشارحه الشيخ نووي البتاني وجميع أرواح مشايخنا وأساتذتنا غفر الله ذنوبهم ونفعنا الله بعلومهم في الدارين. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maqalatu tasi'atu asyrata. Jeung ari ieu makalah nomor ke 18. An Sufyan as-Sauri katampi ti Sufyan as-Sauri rahimah muga rahmatahu ka Sufyan Sauri sa'allahu Allah ta'ala ma'alahur Allah. Sufyan as-Sauri termasuk salah sawios tokoh ulama tasawuf, tokoh sufi. Kumaka sauran Sufyan as-Sauri la yajtami'u kumpul fi hadaz zamani dina ieu zaman li ahadin pikeun hiji jalma malun harta illa angin wa indahu jeung tumetep di itu jalma khamsu hisalin 5 pirang-pirang tingkah. Ai tegesna sifatun madmumatun sifat anu goreng. Jadi saur Sufyan as-Sauri dina ieu zaman teh moal mantap ngumpul harta ka hiji jelema karna eta jelema teh ngabogaan sifat anu goreng. Jadi lamun hidup hayang boga harta, hayang kumpul harta di diri urang ulah ngabogaan sifat ieu 5 teh. Mana sifat nu 5 nu kudu dijauhan supaya harta teh ngumpul dina diri urang? Kahiji tulul amali kahiji panjang angan-angan. Ai tegesna tarqabu ma yastab'adu husulihi, ngadeketan perkara anu matak ngajauhkeun hasilna. Ari panjang angan-angan teh loba teuing ngalamun model kieu. Ujang Irman teh keur ngajualan cendol di sisi jalan teh, bari di jalan teh gurimis. Kapan cendol mah moal matak laku ari hujan mah. Keur ngiuhan gurimis teh dina otak Ujang Irman teh urang ayeuna boga gerobak hiji, kelamun ieu gerobak cendol teh beak daganganana meunang urang untung 2 juta 1 juta ge duit 1 juta eta ku saya rek dibikeun deui gerobak nuka 2, ke nuka 2 teh meunang 1 juta berarti sapoe 2 juta. 2 juta dibelikeun di gerobak 3, jadi 3 juta 4 juta. Urang mah ge pokona bakal boba gerobak 50 aing mah. Ulah we ka ngomongkeun gerobak 50 inu sagorobak ge can laku. Jadi panjang angan-angan.
loba teuing ngalamun dina urusan dunia, padahal mah nu hareupeun heula we gawean. Iderkeun eta nu sagorobag teh ulah ka ngabayang-bayangkeun sagorobag menang 1 juta, lamun 2 berarti 2 juta, mun 3, mun 4, mun 5 kabayang mun boga 50. Lamun selalu berpikir panjang tentang dunia geus moal bener. Harusnya dia bekerja apa yang di hadapannya lakukan, kerjakan. Eta we heula tong akan ngalamun ka mana-mani bisi teu ngalaman. Tah eta jauhi sifatul amal gitu teh. Bekerja mencari rezeki itu yang realistis dihareupeunana we heula, naon bisa dikerjakeun ulah ka ngabayang-bayangkeun lamun urang wah moal bener. Tanu kahiji. Nu kadua wa harsun ghalibun, jeung kahayang anu banget dina masalah dunia. Faraghibu mangka ari jalma nu katungkul nu ngaharepkeun leuweuhan fid dunya dina dunia, malumun eta naon goreng. Wa talibun fuduliha jeung ngaharepkeun kaunggulan dunia, madmumun eta naon dicela goreng. Waragbatu jeung ari ragbah, ay ragbah teh katungkul hayang pisan. Innama tegesna takhtassu dihususkeun bima kalawan perkara jawaza anu ngaleuwihan haddal hajati ukuran kabutuh. Beda urang neangan dunia jeung katungkul kana dunia beda. Ari nyupri dunia mah ngan saukur neangan kabutuh, ari katungkul ku dunia mah neangan kaleuwih. Tah lamun dina otak urang geus mikirkeun kumaha cara neangan kaleuwihan dunia, lain ngan neangan kabutuh heula, geus moal bener moal kumpul harta teh. Urang padahal keur ngabiayaan keluarga cukup ku 100.000, tapi di otak teh hayang we 500, hayang 300, can puguh nu 100 ge kumpul. Matak ieu sifat kudu dileungitkeun. Sifat katungkul ku dunia, padahal nu wajib ka dunia pikeun urang teh nyaeta ala qadril hajah, nuturkeun ngan saukur kabutuh we heula. Ya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngadawuh, laisa khairukum, lain hade ti aranjeun man jelma tarokan dunia yang meninggalkan dunia lil akhirati karena akhiratnya, walal akhirata dan tidaklah akhirat lid dunia untuk dunianya. Tuh Rasul bersabda, tidaklah baik seorang muslim yang meninggalkan dunia untuk akhirat. Jadi pekerjaannya itu ngaji, sholat, baca Quran, ngaji, sholat, baca Quran, tapi dia meninggalkan dunia, itu pun gak baik kata Allah. Jadi karena apa? Karena istri kita, anak kita butuh nafkah. Maka dari itu kita tidak boleh mengenyampingkan dunia untuk akhirat. Memang bagus urusan akhirat kita selalu semangat sholat, ngaji, puasa ya, tapi kalau sehari-hari ini kerjaannya cuma ngaji, sholat, baca Quran, iktikaf, lah terus yang ngasih makan anak istri siapa? Yang ngasih makan kamu pun siapa? Itu pun laisa khairukum, teu hade jelema kitu teh katungkul ku akhirat ninggalkeun dunia, teu hade. Sabalikna, dan tidaklah bagus dari kalian meninggalkan akhirat untuk dunianya. Sabalikna, katungkul karena dunia tetapi akhirat ditinggalkan. Itu pun tidak boleh. Terus mengurusi dunia, terus cari nafkah, terus cari uang, sementara sholat ditinggalkan, kewajiban ditinggalkan, itu pun tidak bagus. Maka cek Rasul, walakin tarang tatabina khairukum, hadek-hadek nati anjeun man eta jalma
akhoda anu nyanda min hadhihi tina dunia wa hadhihi jeung tina ieu tina ieu akhirat. Jadi artinya harus balance, harus seimbang antara dunia dan akhirat. Cek Rasul, walakin khairukum man akhoda hadhihi wa hadhihi, artinya kita harus menyeimbangkan antara urusan dunia jeung akhirat. Katungkul teuing kana dunia mohokeun akhirat salah, katungkul teuing kana urusan akhirat sehingga mohokeun dunia ge salah. Kudu seimbang, kudu seimbang nya naon akhirat naon urang ibadah katungkul, tapi dunia ge kudu disiar. Ilmu tuntut lemari butut tumila liar, ilmu tuntut dunia siar. Tetap kurang nyuprih ilmu agama, nyuprih pakarti ilmu agama, ngan tetap kudu mikirkeun kumaha carana urang ke menang dunia sehingga urang bisa kawin, bisa boga budak, bisa boga imah, jeung bisa hirup. Tetap kewajiban neangan ilmu agama kudu, tapi urang kudu mikirkeun oge kumaha masa depan dunia urang. Ta eta nu muslim nu hade cek Rasul teh, seimbang antara dunia jeung akhirat. Warawiya an Nabi sallallahu alaihi wasallam, jeung diriwayatkeun tina Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam annahu saektosna Rasulullah qala, bersabda Rasul, ni'mal matiyatid dunya, ari pangeunah-ngeunahna kebahagiaan dunia teh, fartahiluha, maka hanjeun teh indit atanapi neangan dunia, tuballighukum anu nganepikeun ka anjeun al akhirata kana akhirat. Tuh jeung Rasul, ini dunia itu dijadikan sebagai perjalanan bekal ke menuju akhirat. Artinya urang moal bisa nepi ka akhirat lamun teu ngaliwatan dunia. Jadi ulah alergi teuing kana dunia, ulah nganggap sepele kana dunia, sabab dunia nu bisa nepikeun urang ka akhirat. Keneh-keneh dina otak nolak saya memponam akhirat sementara dunia ditinggalkeun, moal bener sabab moal nepi urang ka akhirat. Rek kumaha urang sedekah, rek kumaha urang puasa itu boga keur sahur, rek kumaha urang ngadidik budak adi teu boga bekal keur budak. Tetap dunia butuh, sabab dunia mah jalan pikeun ka akhirat. Bahkan wa qala Ali bin Abi Thalib, sareng ngadau Ali bin Abi Thalib karrama muga ngamulyakeun sallallahu Gusti Allah wajhahu kana wajahna Abi Thalib. Naon buat Ali bin Abi Thalib gaduh gelar karramallahu wajhah, Allah memuliakan muka, Allah memuliakan wajah Ali bin Abi Thalib, karena dalam seumur hidupnya Sayyidina Ali bin Abi Thalib tidak pernah melihat kepunyaannya sendiri. Jangankan kepunyaan orang lain, kepunyaannya sendiri pun tidak pernah melihat seumur hidupnya. Maka dari itu wajahnya tidak ternoda oleh aurat. Maka gelarnya karramallahu wajhah, Allah memuliakan wajahnya yang tidak pernah ternoda oleh pelihat aurat. Ayo urang mah boroning aurat sorangan, aurat batur ge ditinggalian urang mandi bareng pabadag-badag. Kumaha cek Ali bin Abi Thalib, ad-dunya ari dunia darus sidqin, tempat untuk bersedekah, liman saddaqaha, untuk orang yang untuk orang yang darus sidqin, tempat kebenaran, kejujuran lain sedekah. Liman saddaqaha pikeun jalma anu ngabenerkeunana. Wa daru najatin, jeung tempat kesuksesan, keselamatan, liman fahima anha pikeun jalma anu paham kana dunia. Wa daru ghina, jeung tempat kabeungharan, liman tazawwada pikeun jalma anu bebekalan minha tina dunia. Tuh
Jadi dunia itu tergantung kita yang memanfaatkannya. Ya kan, meskipun Rasulullah SAW pernah bersabda, ad-dunya ra'su kulla khati'atin. Ari dunia teh pangkal segala kesalahan. Dunia itu adalah pokok segala kesalahan manusia, itu pasti urusan dunia. Anak membunuh orang tuanya, urusan dunia. Adik membunuh kakaknya, urusan dunia. Istri cerai dengan suaminya, urusan dunia. Istri membakar anaknya, urusan dunia. Dunia itu menjadi pokok pangkal dari segala permasalahan. Itu bagi orang yang imannya lemah. Tapi bagi orang beriman, justru dunia itu tempatnya keindahan. Dunia itu darus sidqin liman sadaqaha, darun najaatin liman fahima anha. Dunia itu tempatnya keselamatan bagi orang yang memahami dunia. Bagaimana kita mencari keselamatan akhirat? Dengan menggunakan fasilitas dunia. Wa daru ghaniyin liman tazawwada anha. Bahkan dunia itu adalah tempat untuk mencari kekayaan bagi orang yang mencari bagi orang yang mencari bekal daripada dunia. Itu sahur Sayyidina Ali. Jadi 5 perkara nu kudu ku urang dijauhan supaya harta kumpul dina awak urang. Hiji, ulah loba panjang angan-angan. 2, ulah katungkul teuing urusan dunia. Lamun katungkul teuing moal datang. Nu katilu wasuhun syadidun, sareng koret anu banget, pelit sekali. Lamun urang koret pelit geus moal bener moal kumpul dunia teh. Artinya harta tidak akan datang kepada diri kita kalau kita mempunyai sifat koret. Kita mempunyai karyawan banyak, karena sifat kebakhilan kita karyawannya pada kabur, perusahaannya bangkrut. Kita tidak pernah dermawan kepada misalkan anak buah kita, akhirnya perusahaan kita dicuri sama anak buah kita. Kenapa? Orang bosnya pelit. Akhirnya harta yang kita usahakan itu hilang semua. Karena apa? Karena sifat kebakhilan kita sendiri. Harusnya kepada bawahan itu bijaksana. Kalau misalkan kita punya punya hajat, ya kan, terus ke anak buah teh, sini tolong beliin nasi goreng nih 1, nah buat ente 1. Nah itu kan insya Allah anak buah atau bawahan kita akan loyal, sehingga perusahaan kita diurus baik-baik oleh anak buah kita. Sifat bijaksana, sifat loyal, sifat suka memberi, itu insya Allah akan mendatangkan harta dan rezeki kepada kita. Nu kaopat wakilatul wara, saeutikna sifat wara. Lamun urang saeutik ngabogaan sifat wara, mual kumpul harta teh. Apa itu wara? Sifat kehati-hatian, ijtinabus syubhat khaufan minal wuqu'i fil muharramat. Meninggalkan sesuatu yang syubhat, syubhat itu tidak jelas haram atau halalnya. Khaufan minal wuqu'i fil muharramat, karena dia takut, ya kan, takut dia memakan harta-harta haram. Jadi kalau orang mau mengumpulkan harta, mencari rezeki, harus punya sifat wara. Artinya hartanya tidak tercampur oleh harta-harta yang haram. Ya, meskipun subhat itu kan sulit. Ini halal haram. Contoh, kita misalkan sedang berusaha atau usaha lah, cari nafkah jadi ojek online. Ternyata sampai tujuan harganya misalkan 12.500, dikasih uang 15.000. Itu yang 2.500. Kalau si pengguna ojek online belum ada kata, Pak ambil saja kembaliannya,
itu berarti sudah halal. Kalau ini enggak, yang naik ojeknya diam, merasa bahwa nggak dikasih kembalian, yang ojek online-nya pun apa? Diam. Dia menyangka bahwa yang 2.500 dikasihkan lagi. Diberikan oleh si pengguna, padahal si pengguna nggak memberikan. Nunggu dari tadi nggak dipulang-pulangin ini, apa nggak ada pulangnya ini? Waduh, gimana ini? Cek sinu boga, cek sinu naik motor teh. Ini kan subhat. Maka tidak akan mungkin kaya jadi tukang ojek online seperti itu, karena dia tidak menjauhi barang-barang yang subhat. Harusnya dia, Bu, ini pulangannya 2.500 gimana Bu ya? Saya nggak ada receh. Terus kata si ibu yang naiknya, ya udah Pak, ambil aja. Itu sudah halal. Tapi kalau tidak ada bahasa seperti itu, tidak apa, itu subhat antara halal dan haram. Kalau kita gunakan harta itu bahkan untuk menafkahi anak istri kita, untuk mengumpulkan harta, sampai kapanpun tidak akan kumpul itu harta, karena itu hartanya harta subhat. Kenapa? Karena dalam diri kita tidak ada rasa waro, api terhadap harta-harta yang kita cari. Nah, itu yang keempat. Yang kelima, wanisyanul akhirati, jeung mopohokeun akhirat. Awas, mopohokeun naon cenah? Mopohokeun akhirat, melupakan akhirat. Jadi awas, 5 perkara yang harus dijauhi oleh seseorang ketika seseorang itu sedang mencari dunia atau mencari harta supaya berkumpul harta di dalam dirinya. Inti nama kieu, lamun urang hayang beunghar ku dunia, jauhi 5 sifat eta. Lamun urang hayang dunia nuturkeun ka urang, usahana lancar, neangan nafkahna lancar, anak istri dapat kesejahteraan, urang hartana rezekina terus aya wae, jauhi 5 sifat ini. Naon wae 5 sifat yang harus kita jauhi supaya kita dalam mencari rezeki itu kumpul terus hartanya. 1, jauhi sifat panjang angan-angan, jangan banyak melamun. Nuka 2, jauhi sifat terlalu sibuk terhadap dunia sehingga melupakan akhirat. Yang ketiga, jauhi sifat pelit, sangat pelit, merepet jahe, merege hese, jangan. Yang keempat, jauhi sifat sedikitnya sifat wara, kita harus punya sifat hati-hati, kudu wara. Jauhi haram barang-barang nusubhat. Yang kelima, jangan sampai kita melupakan akhirat, nisyanul akhirah. Nah, itu kasauran Imam Sufyan As-Sauri. Wal maqalatul isruna, jeung ari artikel nomor ka-20, an Hatimil Asami, katampi tih Imam Hatimil Asam rahimahu, muga ngarahmatan ka Hatimil Asam sallallahu Gusti Allah. Annahu sayaktosna Hatimil Asam qala ngadau Hatimil Asam, al-ajalatu ari buru-buru. Ai buru-buru teh naonnya? Gagancangan. Ai tegesna al-isra'u gagancangan fil umuri dina sagala urusan, minas syaitani etatina sifatna syaitan, illa fi khamsi mawadi, kecuali dina 5 pirang-pirang tempat. Fa innaha mangka ari itu 5 tempat, ay tegesna al ajalatu buru-buru, fiha dina 5 tempat, min sunani rasulillahi, tina pirang-pirang sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sifat terburu-buru termasuk sifatnya syaitan. Kade, namun aya jelma yang selalu terburu-buru, selalu gagancangan, itu sifatnya syaitan. Jangan dituruti sifat terburu-buru itu. Bahkan dalam satu mahfudz dikatakan fit ta'annis salamah wa fil ajalatin nadamah. Fit ta'annis salamah, di dalam kehati-hatian itu ada keselamatan. Wa fil ajalati, dan di dalam keburu-buruan, ketergesa-gesaan, an nadamah, penyesalan.
Kalau kita menyikapi semua urusan dunia dengan kehati-hatian, insya Allah akan ada keselamatan. Tapi kalau kita menyikapi urusan kita di dunia dengan ketergesa-gesaan, an-nadamah, yang ada akan adalah penyesalan. Contoh, misalkan Ujang Irman buru-buru ke sekolah, tet jam 7, dari tadi nyantai, sekarang udah tet bel baru buru-buru, wah busuk sepatu pakai. Sampai ke kelas, kata guru matematika, keluarin PR matematikanya. Pas dibuka, astagfirullah, buku tinggalin. Hanya kan tadi buru-buru. Ya Allah, nyesel tadi pakai gesak terburu-buru. Coba kalau santai tadi, nggak mungkin bukunya ketinggalan. Dalam keburu-buru atau ketergesa-gesaan pasti selalu ada penyesalan. Tapi dalam kehati-hatian sebelum berangkat sekolah, mana sekarang mata pelajarannya? Oh, matematika, bahasa Inggris, bahasa Indonesia, masukin tas, pulpennya, masukin sepatunya, siapin pakai seragam, udah pakai, pas sampai sekolah, keluarkan buku matematikanya. Wah, ada. Yang penting rumahnya dekat. Lah kalau jauh, dia akan selalu menyesal. Kenapa menyesal? Karena al-ajalatu minasyaitan. Ketergesa-gesaan ai buru-buru teh sifatna setan, dijauhi. Santai we rumah, tapi jangan terlalu santai. Ai terlalu santai mah jiga nu lahem santai. Hei, cepetan udah masuk ya, santai aja lah. Jangan gitu. Masuk santai sini adalah berhati-hati di dalam melakukan segala perkara. Tetapi ada 5 hal keterburu-buruan yang justru disunahkan oleh Rasulullah. Sifat buru-buru itu sifatnya syaitan, tetapi ada 5 hal yang memang harus diburu-burukan, harus digesak-gesakkan, kudu digancangkan. Bahkan 5 hal yang diburu-buru itu termasuk sunnah Rasul. Naon wae nu kudu digancangkeun teh kahiji, it'amudz dhaifi, mereka daharan katamu, ida nazala, di mana-mana tamu di imah urang. Ai tegesna ad-dhaifu, tamu, fi manzilihi, di rumahnya itu orang. Jadi kalau ada tamu datang ke rumah kita, kita harus terburu-buru atau harus bergegas untuk it'am, memberinya dia makanan atau minuman. Ulah ieu mah tamu geus sajam manyun we teu bere-bere cai-cai acan. Wah, ini dos. Enggak. Sunnahnya itu ketika dia datang, assalamualaikum, waalaikumsalam, mau ke siapa Pak? Ari Bapak aya mangga calik heula Pak. Ai kitu Bapak ka mana? Nuju di balong antosan sakedapnya, padahal setengah jam. Manyun teu dibere cai-cai acan, itu enggak boleh. Kita harus terburu-buru atau bergegas untuk memberikan makanan kepada tamu. Itulah sunnah Rasul. Naon we nu aya suguhkeun? Cai wungkul ge lumayan, cai bodas sok. Naon neangan bingung lamun aya tamu teh urang teh bingung. Naon kudu disuguhan ieu? Ku anteangan ulah mah. Lunghai lenghe antosan panya. Gus setengah jam. Antosan banyak, antosan ieu sungut garing ge gitu kan. Cek tamu teh lah aing moal namu deui. Padahal tamu itu membawa rezeki. Maka cek Rasulullah, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, siapa orang yang iman kepada Allah dan iman kepada hari akhir, falyukrim dhaifahu, maka muliakanlah tamunya. Tuh, hubungannya jeung iman, ya iman kepada Allah dan hari akhir. Muliakanlah tamunya. Jadi kalau ada tamu masuk ke rumah kita, apapun kita berikan ke tamu itu, karena tamu membawa keberkahan, membawa rezeki untuk kita, ya kan? Ulah kieu aya saya mah ngehesegeun boga imah, salah itu. Awas tah. Kalau aya deui menyebutkeun ulah jadi saya mah ngehesegeun boga imah, salah. Justru tamu membawa keberkahan, membawa rezeki. Maka dari itu cek Rasul, fal yukrim dhaifahu, maka hormatilah tamunya. Matak bener cek Rasul, bergegas di dalam memberikan makanan dan minuman kepada tamu
merupakan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu katampi ti Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayaktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadau Rasul man sapa wong at'ama anu mere kadaharan iku wong akhahu kasaudarana al muslim syahwatahu kana kahayangna haramahu maka ngaharamkeun ka itu wong saha Allah Gusti Allah taala mahlur Allah ala nari kana neraka. Tuh saha jalma anu mere kadaharan ka jalma muslim baladna maka Allah bakal ngaharamkeun ka eta jalma teh seuneu neraka. Komo baladna dulurna ya kan sok sanajan teu wau ge eta ge akhul muslim saudara sesama muslim, wah insyaallah ku Gusti Allah bakal diharamkeun seuneu neraka pikeun jalma anu mere kadaharan ka baladna sesama muslim. Puguh urang nu datang lagi pasti lagi tamu nu wau pira kudu teu wau mah nu teu wau ge kudu disuguhan komo nu wau. Wa an Abdullah ibn Umar jeung katampi ti Abdullah bin Umar wa an Abdullah ibnu Amr ibnul As jeung katampi ti Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sayaktasna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala ngadau Rasul man sapa wong at'ama anu mere kadaharan itu wong akhahu ka saudarana iku wong minal hubzi tina roti hatta yusbi'ahu sehingga sebeuh itu jelma wasaqahu jeung mere nginum ka jelma minal ma'i tina cai hatta yurbiyahu sehingga waran itu jelma ku cai ba'uda dijauhkeun itu jelma minan nari tinaraka sab'ahona diko 7 pirang-pirang susukan kullu hondakin saban-saban hondak susukan masyiratun perjalanan sab'i mi'ati amin 700 tahun. Tuh diriwayatkeun ku Imam An-Nasai, Tobroni jeung Hakim jeung Baihaqi. Saha jelma anu mere kadaharan ka jelma sehingga jelma eta seubeuh terus mere nginum ka jelma ka baladna sa muslim sehingga eta baladna teh lepas daripada kehausan Allah bakal ngajauhkeun neraka tegesna dijauhkeun 7 hondak setiap hondak teh 700 tahun jarakna teh berarti orang jauh pisan ti neraka 7 berarti 700 dikali 7 kali 7 48 hondak berarti 4.800 tahun dijauhkeun tina neraka maka ting satahun sapoe di neraka 1000 tahun di dunia. Wow hitung tah wah geus jauh pisan batak urang kudu sing semangat dina nyuguhan tamu atanapi mere kadaharan minuman ka sesama muslim. Hiji tah nu kudu diburu-burukeun teh buru-buru nyuguhan tamu. Kadua wa tajhizul mayyiti jeung nguruskeun mayit bil gosli kalawan dimandikeun wa takfini jeung dikapankeun wassalatu jeung nyolatan alaihi ka mayit wa dafnu jeung mendem idza mata di mana-mana maut itu mayit yakinan kalawan yakin manya kudu mautna yakin menyirup kene dikubur. Jadi kita harus menyegerakan mengurus mayit, ulah ditunda-tunda dosa. Memang tergesa-gesa itu adalah sifat syaitan, tetapi tergesa-gesa di dalam mengurus mayit itu sunnah.
ulah imam mayit paeh jam 8 dikuburkeun ke minggu hareup. Waduh, ini dosa, nggak boleh. Sunnah Rasul itu cepat, begitu maut langsung masyarakat, ada yang menggali kubur, ada yang cari kafan, ada yang ambil air, ada yang ngurusin mandinya, terus cepat. Jangan sampai ditunda, apalagi lamun ayeuna tunggu anaknya belum datang. Anaknya di mana? Sulawesi, woi, jangan ditungguin dihandepina. Teu meunang makruh hukumna urang menelantarkan mayit. Bahkan ada pendapat mengatakan tidak boleh lebih daripada 2 waktu sholat. Kalau sudah lebih dari 2 waktu sholat harus segera dikuburkan. Misalkan anaknya ada yang dari Jakarta berapa jam? Misalkan 7 jam, ya bolehlah ditunggu. Sambil nunggu gali kubur kan lama, mandikan lama, nyolatin lama, cukup lah. Tapi kalau di mana anaknya? Anaknya sedang ada di Malaysia, atau irahan nepina, ya kan? Itu jadi kita harus tergesa-gesa di dalam mengurus mayit. Dina ngurus mayit untuk ditunda-tunda, langsung begitu maut sholatin langsung penem, ya kan? Tidak boleh kita menunda-nunda mengurus mayit, karena itu merupakan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. 2. Yang ketiga, wa tazwijul banati jeung ngawinkeun budak awewe ida balagot di mana-mana geus baleg itu awewe tuh. Yang terburu-buru yang merupakan sunnah Rasul adalah mengawinkan anak perempuan ketika anak itu sudah meranjak baligh. Maka kepada orang tua harus terburu-buru, harus tergesa-gesa, cepat-cepat kawinkeun. Karena itu merupakan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jangan sampai anak kita jadi perawan tua. Anak balik umur misalkan umur 9 tahun sudah balik, sudah sekolah SMP, sekolah SMA, ya kan? Kalau sudah kelihatan ada jodohnya, ada langsung kawinkan. Jangan ditunda-tunda, itu hukumnya dosa, makruh. Menunda-nunda anak perempuan untuk menikah itu hukumnya nggak boleh. Seperti menunda-nunda mayit untuk dikubur. Artinya kalau punya anak perempuan yang sudah kelihatan baligh, sudah kelihatan dewasa, harus segera dinikahkan kepada seorang laki. Nggak boleh ditunda-tunda. Bapak, abdi teh tos lulus kuliah, kumaha tuh Pak? Cicing heula, neangan gawe heula. Waduh. Ini bapak kayak gini ini nggak jelas ini. Nggak tahu bahwa menyegerakan menikahkan anak perempuan itu merupakan sunnah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. An Aisyah radhiyallahu anha, katampi ti Sayyidah Aisyah radhiyallahu anha, anna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sayaktasna Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam qala ngadau Rasul, man sahajalma zawwaja anu ngawinkeun bintan kana hiji budak awewe, tawajjahu mangka merek Allah atanapi nyang harepkeun Allah saha Allah Gusti Allah yaumal kiamati dina poe kiamat tajal muluki. Naon sing naon teh ngaranna teh ini teh disebutan di luhur teh mun raja teh mahkota kerajaan. Tuh. Jadi bapak-bapak, ibu-ibu kalau sudah tahu tentang hal ini, disampaikan oleh Hatimil Asam bahwa menyegerakan mengawinkan anak perempuan yang sudah baligh, sudah dewasa, Allah akan memberikan nanti di akhirat tajul muluk, mahkota kerajaan. Jangan ditunda-tunda lagi, dosa hukumnya Pak. Dosa menunda-nunda anak perempuan yang sudah balik, ditunda-tunda untuk menikah. Kalau bisa segerakan untuk menikah. Seperti kita menunda-nunda mayit untuk dikuburkan, itu nggak boleh hukumnya. Dalam menurut saya awewe parawan sepupu jodohna, sepupu budak lalakina, duduk lalakina kawinkeun beres, kumang kewe masalah hirup mah. Tak kudu kitu. Itu merupakan min sunanir Rasul
merupakan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. 4. Dan yang kelima, yang keberapa ini? Yang ketiga ya, 1, 2, 3, 4. Dan yang keempat, keempatnya, wa qada'ud daini, dan membayar hutang idza wajaba, di mana-mana wajib. Jadi kita harus menyegerakan bayar hutang. Idza wajaba, di mana-mana wajib. Maksud wajib di sini kaan jaa, seperti datang ajalihi, waktu temponya. Jadi menyegerakan bayar hutang itu merupakan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam apabila sudah jatuh tempo. Contoh, Ujang minjem duit ka Deri, minjem duit lah 100.000 samingguan. Geus saminggu Ujang teh mau bayar, kewel tunda heula lah, besok lah bayarna. Geus besok teh lah, besok deui besok deui menunda-nunda untuk membayar hutang itu nggak boleh, dosa. Seperti menunda-nunda mayit untuk dikubur. Kalau sudah jatuh tempo segera bayar. Kalau sudah jatuh tempo, karena itu wajib. Jadi kita menyegerakan bayar hutang merupakan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Bahkan yang lebih bagus, Ujang minjem duit ka Deri, dan minjem duit lah 100.000 sabulanan. Baru setengah bulan sudah dibayar. Itu lebih bagus. Ya, lebih bagus. Karena menyegerakan membayar hutang merupakan sunnah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan yang keenam, wat taubatu, dan taubat minad dzunubi, minad dzanbi, daripada dosa, idza farata, di mana-mana terlewat dosa itu. Tuh, cepat-cepat kita tobat istighfar kalau kita sadar bahwa kita telah melakukan dosa. Orang teh dosa kasih Deri, rek mayar hutang isuk, tapi nepi ka ayeuna can bayar wae. Astagfirullahaladzim, ya Allah hampurana. Ketika dia ingat dia melakukan dosa, dia langsung bertaubat. Ulah kieu, aduh urang teh dosa, kelah tobatlah sambil deui. Menunda-nunda untuk bertaubat, menunda-nunda untuk beristighfar itu nggak boleh. Disunnahkan orang untuk langsung beristighfar, langsung bertaubat kepada Allah Subhanahu Wa Taala ketika dia telah melaksanakan dosa. Nah itu yang dijelaskan oleh Sufyan Ats-Tsauri bahwa tergesa-gesa itu sifatnya syaitan kecuali dalam 6 perkara. 1. Kita harus tergesa-gesa memberi makan tamu. Kedua, disunnahkan harus bergegas mengurus mayit. Ketiga, disunnahkan harus bergegas mengawinkan anak perempuan yang sudah baligh. Yang keempat, harus bergegas membayar hutang apabila sudah jatuh tempo. Dan yang kelima, kita harus bergegas taubat minta ampun kepada Allah ketika kita tahu telah melaksanakan kesalahan atau dosa. Jadi buru-buru teh hukumna teu meunang. Sabab sifat setan, tapi di 5 perkara mah meunang. Ya. Ya, insyaallah besok kita meneruskan al-maqalah al-hadiyatu wal isrun. Qala Muhammad bin Ad-Dawri rahimahullahu ta'ala, wallahu a'lamu bimuradih. Bin fa'na bima 'allamtana Rabbi fakina wa fakina lana wa qarabati lana fi dinina tawassalna bi ta'allumi tawassalna bi ta'lim.